darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Ketika orang bisa ngurangan lu aya di diri orang, ruhani orang jadi hudang. Lantaran ieu urang hirup awak mah gan sakadar dibere dahar, dibere nginum sare, pae, hubur selesai. Tetapi hirup urang nu asli mah ruhani. Wa nafakhtu fihi min ruhi cek Gusti Allah. Nah, ieu supaya roh urang timbul sinaran, maka kudu aya nu dikurangan 4 perkara di diri urang. Mun bisa ngurangan 4 perkara, ruh urang bisa sinaran keluar mengenal Allah Subhanahu wa taala. 4 perkara nu kudu dikurangan. Hiji, warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatidz, bil khusus para zuriyah Kangjeng Rasul. Alhamdulillah di tengah-tengah urang aya 2 Habib nu biasana urang dikelilingi ku para habaib, terutama Habib Cocoan. Tapi alhamdulillah ku 2 Habib ieu ge nu hiji pesek, nu hiji mancung. Terobati urang ku 2 Habib, alhamdulillahirabbil alamin. Sebab para habaib mah beda jeung urang, kadar dirina nya nama langsung ti Gusti Allah. Pan ieu mah ti Ahok. Nah iyalah ku kehadiran para habaib wabil khusus Habib nu aya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngucuran rahmat ka urang sadayana, sehingga tina rahmat eta lah ngajadikeun katentreman batin. Kisah nu tadi dicaritakeun sebenarnya mah sangat mendalam. Kisah Hasan tadi tah luar biasa sebenarnya mah eta. Ngan kulantaran lapar jadi kadengena beda. Haji Agus geus lain alamnya na. Bangun kula didelekeun we Haji Mami, itu beres urusan. Jadi cerita sakitu hebatna ditarima kuno lapar beda Bib. Jadi lain deui teu gairah bangona. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu adalah malam haul ayahanda tercinta nu ke-17. Sakedeung perasaan asa kara kamari, tapi lamun inget ka incu ge 10 atuh lain sakedeung incu 10 mah berarti ambalaya. Kuari urang kakara almarhum ayahanda, almarhumah ibunda, isuk pagetoma almarhum Haji Pendi. Al-Fatihah. Tuh maksudnya udah perembai hudangnya nanti.
aing geus di almarhumkeun. Nah iyalah salah satu warisan anu tadi dicaritakeun ku Habib. Alhamdulillah nu tadina teu mengenal Allah, alhamdulillah jadi mengenal. Kakarak endek lain mengenal. Karak endek aya kakarak endek mah asal katiup angin robah. Karak endek bener aya kreditan robah. Karak endek bener nyokot duit bang robah. Ujung-ujung makan neraka kabeh, Beb. Ada neraka kabeh. Komo sieun mah teh rada calon nya namanya. Tapi lamun hayang nyaho paneger dunia sakumaha nu dijelaskeun ku Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Gusti Allah nyiptakeun bumi. Ieu bumi goyang. Lain di Karawang mah goyang. Ternyata bumi ge goyang. Haji Dalim seri bae. Sebab biasa di Karawang nya na. Goyang bumi edeg henteu istiqomah. Allah ngerti, Allah paham sebab Allah nu nyiptakeunana bumi goyang teh lantaran eueuh pakuan, maka Allah nyiptakeun paku bumi jang negeran bumi gunung. Diciptakeun ku Gusti Allah gunung. Gunung di negara urang mah teu sakumaha. Ketika orang ke Yordan ningali gunung, masya Allah. Di Mesir, Yordan, Yerusalem, gunung bae kabeh tah. Takadina Haji Pendi dek diwakafkeun di ditu. Ridho aing mah tah hiji tah. Balik oge tapi ka dieu. Urang ningali di Mekah gunung luar biasa, Madinah luar biasa. Bahkan Kangjeng diceritakeun cinta Uhud ge cinta Kangjeng dan selanjutnya. Nah, ieu gunung teh peneger. Eueuh hiji nagara eueuh gunungan, Banten, Gunung Karang, masyaallah, Gunung Santri. Jawa Tengah, Jawa Timur, komo di NTB mah leuwih luhur deui gunungna. Paling luhur India. Gunung. Sahabat ngadarengekeun Kangjeng ketika nyaritakeun gunung. Cak sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan gunung jang pendeger bumi? Aya cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Besi. Sebab besi mah kajen kukumaha ge ngelehkeun gunung. Gunung sakumaha gedena paculan. Ulah didoser di paculan beak. Ieu besi ieu hebatnya saja besi. Jadi besi leuwih dahsyat tibatan gunung. Sahabat nanya deui, ya Rasulullah, aya leuwih nu dahsyat tibatan besi? Aya cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Nu leuwih dahsyat tibatan besi seuneu. Sakumaha hebatna besi ku seuneu beak kabeh. Masyaallah cak sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan seuneu? Aya. Naon ya Rasulullah? Cai. Kajen teuing adag-adagan seuneu timbul cai parem. Ya Rasulullah, aya nu leuwih dahsyat tibatan cai? Aya cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Angin. Angin mah ulah-ulah anginna gelebug di dieu, angin nu kaluar ti dieu bahaya. Angin bahaya gede eta mah. Di mobil ge lamun geus aya angin eta mampir heula. Eren. Wah, itu beres si angin ya. Eta angin. Komo si eta angin. Wow. Heuh, tah mah geus teu dicaritakeun tah mah. Racun. Angin. Dalam angin nanti geus bau aku mau anginan. Nah, ieu angin pohara jasa. Ya Allah, ya Rabb. Sahabat tetap masih ngotot nanyakeun, ya Rasulullah, aya keneh jang pendeger dunia selain daripada angin? Aya cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Lamun hayang nyaho paneger dunia supaya dunia ulah goyang, di antara diceritakeun tadi leuwih hebat tibatan angin ialah jelema anu hartana loba, anu daekna zakat,
jelema nu elmuna loba nu daek mere elmuna lillahi taala, jelema anu hartana loba nu daek sedekah etalah leuwih dahsyat dibandingkeun jeung nu tarate nu tadi-tadi. Masya Allah, ternyata horenganan penguat dunia, penguat bumi. Hiji nu sugih tapi nu sugih na daek ngazakat, nu sugih na daek sedekah. Ai si eta mah pan kadengena doang sugih, kadengena doang. Apa ngadengenya na ngazakat hati malah mana yang ngazakat. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Tah eta ya di antara jelema nu boga ilmu barahan ku ilmuna dunia jadi teger, tetapi nu paling dahsyat jelema anu ma'rifatullah wa rasul, mengenal Allah jeung rasulna. Iyalah sigana kadeleuna cicing, sigana kadeleuna teu sabaraha, sigana kajeleuna hina katingalina lah jelema tombal tepir, kacirina kuru, kacirina tearudi, tetapi justru Allah ningali jutaan manusia nu ti peuting kerek tapi neuleuh jelema eta sangat pemandang. Nu tadina deuk disiksa tapi teu jadi. Mantak besi aya aki-aki hudang ti peuting talian sih ada. Talian. Komo si eta mah geus teu kudu aki-aki talian bae. Geus gantung bae habak. Ternyata oreganan jelema nyiptakeun masjid teh ya, jelema ngabangun masjid, jelema nyiptakeun majelis talim, ngabangun majelis talim, nyiptakeun mushola, majelis talim dan lain sebagainya. Eta teh ajang panegar dunia mengenal Allah. Lamun nu sugih jamal bisa. Etalah nu kaistimewaan penegar dibandingkeun jeung gunung, dibandingkeun jeung seuneu, bandingkeun jeung besi jeung seuneu jeung cai, dibandingkan jeung angin leuwih hebat keneh jelema nu usaha tapi usahana lillahi taala, jang liilai kalimatillah, tuh masjid, tuh majlis, tuh musola, tuh fakir miskin, teger dunia kajen kukumaha tuh kula talian maning kuari talian sanu mau orang teh. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah. Nantak tadi kula ngadenge ayat, ya Allah ya Rabb, hebat atuh tadi ayat anu dibacakeun patusiru sahaba fasuqnahu ila baladin mayit, bisa dimaknaan ku sababaraha dimensi sebenarnya. Eta ayat teh loba anu maca ayat eta aju ngageter hatena. Qori mah mun maca ayat eta aju hayang gede bayaranna. Beda. Kita macam Habib ieu tadi kumaha nafsiranana cenah. Tapi lamun teu lillah, lamun lillah ya henteu. Nah, Ki Jamal aya we dia. Ah ieu bangsana. Ya Allah ya Rabb. Aya jelema kahitung jelema rudin. Kadang make jubah tapi jubahna lain bagus siga kieu. Kadang make sarung lain sarung hidayah cara Haji Pendi. Oh, alamatil kibir. Tapi ente sebab lain nang meuli nang mere. Nah, oh masalah pakaian zohir ieu oh masalah keur carita hungkul. Jelema keur lempang, ya Karim ngadenge suara. Kan lamun geus ngadenge suara gaib lain jelema biasa. Contoh Haji Pendi bae mun lempang ti peuting sok ngadenge suara nu seuri eta kan lain jelema biasa. Berarti kan sabangsa jeung kuntilanak kan. Aya babangsana aya. Teh jadi keur lempang ngadenge suara tetapi pendengaran lain diceli, pendengaranana tapi diceli batin. Seakan-akan suara teh mun dijabarkeun mah kieu, ya rih, hai angin, bawa mega, datangkeun ka ladang sipulan, hujankeun di dinya.
nyana kaget aya suara seperti eta ningali ka luhur bener angin mawa mega mendung terus dihujankeun. Masya Allah cek manehanna suara menjadi kenyataan. Hayang nyaho eta ladang saha kumaha eta jelema perbuatanana lantaran kok kadenge ku suara hati. Akhirnya nanya ieu saha aya nu ngabejaan masyarakat pulan di mana imana di anu nyana langsung datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Aya ente ieu pagawean naon tani ulama. Aya tani ente emang kumaha biasa ulama henteu. Sugan ieu mah aya nu luar biasana dibanding jeung tani-tani nu sajen. Tani mah biasa we biasa. Sarua jeung batur wayah macul-macul, wayah ngagaru-ngagaru, wayah nandur-nandur, wayah ngoyos-ngoyos, biasa we biasa. Ante coba praktekna kumaha. Nah lamun carita praktekna kula mah hasilna dibagi 3 setiap panen. Seperti lu jangkula jeung pamajikan kabeh pake dahar pake bekal ibadah. Seperti lu deui ieu disodakohkeun jang fakir miskin endek nisob deuk henteu ulah maka zakat ya. Seperti lu deui engke jang modal deui kitulah kula matani. Masya Allah seperti eta tah ngalaksanakeun tani ai kitu maneh kunaon nanyakeun kula tani kula kumaha kunaon dibejakeun ku nyana mendengar suara seperti tadi. Ya Allah ya Rabbi cek manehanana suara kos kitu mah lain kakara kuari teguran-teguran eta selalu menyentuh hati sebab ulama lain asa dideleukeun geus asa neuleuh ka Gusti Allah. Masya Allah iyalah jelema anu geus deukeut ka Gusti Allah anta budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah. Bisa dibuktikan ku dirina. Panjang carita manehanana ieu mah carita pertanian. Hujan lain di manehanana bae sagedengin eta dihujanan sawah si ieu. Nah kajadianana bareng kabeh tani. Pibukti dana nu ieu mah bagus bae tanina. Barang nu ieu dongengnya na woi nu aing mah bea kurang. Nu ieu deh waduh cenah tutut malhulu. Jak nu ieu teh Masya Allah anu sakala liber teh naon kadang-kadang anu sakala liber teh atuh sia mah dasar hamaan nyaho tah sia mah tah hama anu ieu sagala simeut sagala tek-tek bage sagedengin eta bareng hujana tetapi nu ieu bea kurang nu ieu bea ku simeut nu ieu bea ku kitu hama dan lain sebagainya. Nu ieu mah aman. Si ieu dagang maju, si ieu dagang maju, si ieu dagang maju, si eta rugi maning weh griana ge wis ora ana sepotong lah iya wis didosa. Nah iyalah seperti etalah jelema nu deukeut ka Gusti Allah mengenal Allah selalu dilindungi ku Gusti Allah. Ketika henteu dilindungi ku Gusti Allah zahirna tapi batinna merasa terlindungi lantaran geus bener-bener ridho karena qada Allah Subhanahu wa taala. Mantap lamun urang nyaritakeun ayat wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nas yastafun. Ketika jelema ngurangan timbangan, ngurangan meteran, ngurangan ukuran, ieu disiksa bakalna. Tetapi aya nu ngurangan jadi hudang ruhani urang. Ketika urang bisa ngurangan nu aya di diri urang, ruhani urang jadi hudang. Lantaran ieu urang hirup awak mah gan sakadar dibere dahar, dibere nginum sare, paeh, hubur selesai. Tetapi hirup urang nu asli mah ruhani. Wa nafakhtu fihi min ruhi cek Gusti Allah. Nah, iya supaya roh urang timbul sinaran maka kudu aya nu dikurangan 4 perkara di diri urang. Mun bisa ngurangan 4 perkara ruh urang bisa sinaran keluar mengenal Allah Subhanahu wa taala.
opat perkara nu kudu dikurangan. Hiji, ngurangan dahar jeung nginum. mulai guys. Mulai guys, aduh cira kiai hampura. Hampura teh mata. Eta kan urusan anak ka awak teh mah. Lamun urang teu bisa ngurangan dahar jeung nginum, tetep ruhani urang moal kaluar. Kula pernah dipicung di Aang Baden, ruhani na timbul lantaran daharna saeutik. Abuya Cadasari demantak ruhani na timbul daharna saeutik. Haji Pendi nu mantak ruhna terkubur daharna. Lain tergantung awak mah eta pemberian ti Allah. Aya jelema awakna lintuh tapi daharna leutik, aya jelema kuru tapi dahar ya Allah. Ya Allah, tukang ragaji eleh. Beda. Ngurangan dahar jeung nginum ruh bakal keluar. Rumantak aya puasa. Puasa eta supaya ruhani urang keluar. Cenah kamari kami jah puasa sabulan roh urang teu keluar. Atuh teh mah pindah dahar doang. Pindah dahar, malah leuwih gede bulan puasa tibalik jeung teu puasa. Nu biasa ngan 2 kali bulan puasa 4 kali dahar. Masya Allah, jaroko ge beak 2 pak. Nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum ruhani urang bakal keluar. Nomor kedua, lamun hayang ruh urang timbul bersinar mengenal Allah, Ngurangan sare. Ngurangan sare. duh cenah kieu mending gesan bae mah ngaji teu kaharti bagus kieu bae. Atuh urang mengurangan sare hese jasa. Boro-boro di imah keur ngaji ge hees. Atuh keur ngaji hees kumaha tah atuh. Besok tunjuk siap. Ngurangan Hese jasa. Aduh, Bulan puasa lain ngurangan hese lain nambah kabeh rata-rata. Masya Allah, datang ka sholat dohor jeung sholat asar ngarendeng. 2 heseta hayang keluar ruhani seperti eta. Almarhum ayahanda Abah lamun keur jeung anak mah jeung anak daharna loba. Heran. Abah mah lamun jeung anak daharna gembul jasa. Tapi lamun teu jeung anak tilok dahar. Ibu bae ibu ka Jogja datang ka Gering disuntik geus Abah sia mah teu ngajak-ngajak aing dahar ceuk nya. 2 poe teu dahar. Bisa kuat Abah mah eta. Tapi lamun jeung anak mah tuh kuat ditarutan ku anakna, gua rembul anakna. Komo haji entoh mah beuh. Haji entoh, haji us, haji emu atuh termasuk kula atuh gembul. Kula ge nurutan Abah daharna doang. Haji ku ari katurutan ku Haji Maming. Agar rembul. Eta bisaan kolot eta. Masya Allah. Embung ka ciri ku anak-anak acan. Lamun keur dahar barang teh kasambal kasar, tapi lamun eueuh sasaha cemi. Urang mah beda, lamun keur loba jelema cemi. Habe hayang pajar tasawuf. Wah Haji Pendi tasawuf siapa dulu. Masya Allah. Giliran eueuh sasaha waduh. Ngawadang. Perbedaan ahli Allah jeung ahli dunia seperti eta. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Nah, nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum wayahna. Upayakeun lamun hayang ruh urang mengenal Allah. Nomor kedua ngurangan sare, terutama ti peuting. Eueuh hiji waliullah dijadikan wali nu peutingna sare moal aya. Eueuh hiji solihin nu peutingna sare moal aya. Nu mantak diangkat jadi solihin, nu mantak diangkat jadi wali peutingna tara sare. Alhamdulillah cenah kula gidean teu sare. Nonton bola. Haji Jamal mah. Jeung budoli duaan. Masya Allah kiai nonton bola karolol. Nah, tapi tambah lain jangan naon nya nama bari zikir. Lah murid teu narima. Murid tolol. Murid tolol. Dibejakeun guruna mari nonton bola bari zikir teu percaya. Kudu di exit kita pemurid. 2
ngurangan teh nomor katilu ngurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. Ngurangan bergaul selain daripada ahli Allah. Lamun jeung ahli Allah, Jeung Habib silakan, jeung Habib Lutfi silakan, Habib Ja'far silakan, Habib Umar. jeung Haji Pendi jauh. Rusak. Jaringan HP. Ia hanya membuat kedangkalan batin. Qaswatul qulub. Nanaonan eta? Sok lagi. Hanya sekedar memberikan teas hati. Sok jeung ahli Allah mangga deuk jeung sahabat luar negeri dalam negeri hek jeung ahli Allah mah sebab nya nama pemikiran ilahi. Pencerahan ilahi. Urang ngalengkah ka mana bae dikenalkeun ka Allah, di usaha kenalkeun ka Allah, di politik dikenalkeun ka Allah, di ekonomi dikenalkeun ka Allah. Jeung ahli Allah mah pasti ngeunah bae. Pasti ngeunah jeung tentrem luar biasa. Nomor katilu kurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. nomor kaopat ngurangan omongan selain daripada baca Quran, sholawat, zikir, baca kitab, hadis. Ulah pati loba omong teh. Kuat saminggu bae ente tanu tadi teh saminggu jadi wali. Saminggu ulah 40 poe ulah. Tebal teuing 40 poe. Saminggu bae coba hiji dahar nu biasana sapiring mentrung saparapat piring. Dua nu biasa sare peuting genep jam cobangan 2 jam bae ulah sajang 2 jam. Tilu nu biasa urang jaringan-jaringan putuskeun gua. Opat nu biasa obrol kuari stop saminggu bae. Ujian ada kadeuleu beungeut lagi herang ieu makan dareumeuk ieu beuteung ieu. demek ieu mah lamun dikasolearkeun mah 12 ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah sekedar bayangan hirup nu urang bakal amprok jeung Gusti Allah, lain jasad nu bakal amprok tapi ruh. Kenalkeun ruh urang ka Gusti Allah, memeh urang dicabut nyawa, roh urang ngalayak. Mumpung aya keneh ahli-ahli Allah Terutama di Indonesia. Di Indonesia kuari terbanyak ahli Allah dibanding jeung di luar negeri. Loba di Indonesia kuari Alhamdulillahirabbil alamin. Menurut penelitian ahli-ahlina, kula we sakedar nyaritakeun hungkul. Menurut penelitian ahli-ahlina di Indonesia kuari terbanyak ahli Allah dibanding jeung luar negeri. Maka di Indonesia terjadilah ketentraman, tenang. Nek pilkada bae kuari nek pilkada parbo. Eueuh nu ngomong hiji-hiji aja. berarti kan tentrem jasa ya. Tentrem lah kumaha buktina bae atuh. Kan ieu tim sukses na ieu. Ieu tim sukses Zaki ya. Ya, tah ieu tim sukses Zaki, nyana ka dieu hatur salam ti Zaki, jangan lupa hari Rabu. Eta nyana teh. Tiis di kota tiis. Jadi henteu gejolak sebab loba ahli-ahli Allah lah menang sakitu eleh sakitu. Urang mah kieu-kieu bae. Mantak lamun aya kiai sagala haju ngangsongkeun proposal ulah sok jelek ka ditu atuh biasa bae sih. Eta teu beres eta kos kitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sambung engke iraha waktu Nu tadi dedengeanana ngadenge suara gaib masih panjang lalakona. Ternyata loba di Indonesia motif-motif jelema-jelema nu model kos karar itu mun dibuktikeun nu kamari maot moal bijaan di mana ribuan manusia anu kamari aya deui maot keneh tapi henteu rame nu masih hirup keneh nu suara hatina mendengar. Masya Allah di Indonesia loba cenah kiai tuduhkeun mana Haji Pendi teu percaya kan jelema lain ya kira kajian kumaha tamah suara jurig.
insyaallah ke urang teruskeun dongeng eta lantaran ieu geus jam 11 seprapat maka aki anu sok nyana datang ka istana menjelma secara tiba-tiba kene aki-aki kadang-kadang menjelma secara tiba-tiba di kitu keraton Cipanas Istana Cipanas kadang-kadang nyana di DPR nu mantep di DPR kanyararahoan bae ge nanaon ge eta geus dirahasia-rahasiakeun ge tetep bae kanyahoan muncul siapa sih kakek-kakek itu ya sebetulnya siapa sih kadang-kadang nyana ka dieu gitu ka dieu cing ade bisa aya aki-aki di dieu jadi kesimpulan nama baheula teh aya raja anu gelarna di Mesir teh Raja Firaun anu kebenaran raja tersebut teh can orang muriang saumur-umur boro-boro muriang darah tinggi kencing manis sales mak can orang harta Allah nyin jelema kos kitu Allah wah raja sales banyak nama kanu sales mah teh gergeteun sebab aing mah can orang sales mah batuk can orang batuk urang mah pan ieu ku ari serak can can cager-cager ban ieu ku ari serak nya nama Firaun teh serak-serak batuk henteu sales mah henteu darah tinggi henteu lamun aya jelema nyaritakeun aduh cenah hese kieu seuri nya nama kieu bae hese ceuk kieu bae wer atuh ceuk eta Firaun teh orang gering nya mah masyaallah walam yara makruhan qattu can pernah salila hirupnya umurna nyana 620 tahun walam yara makruhan qattu can pernah nyana dibere kateugena nungaran pusing, nungaran muriang, nungaran beban, can orang sama sekali. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Walau kana salalahu pitil kalmar cu'yam ahimalaylah awajat lebda'arubuh andai kata nyana sakali be pernah ngerasa lapar atau sakali be pernah ngerasa panas atau sakali be pernah kategenah niscaya nyana moal ngaku pangeran kulantaran teu pernah kategenah di dirina teu pernah gering maka timbullah nyana pengakuan di dirina bahwa Tuhan itu adalah saya jadi nyana raja ngaku pangeran Firaun anu berhadapan jeung Kangjeng Nabi Musa Firaun dinasti kedua Ramses II nah ieu teh dicaritakeun ti lahirna Kangjeng Nabi Musa ke dihareup carita anu leuwih panjang mah dihareup nyaritakeun mimiti terjadina Firaun mimiti terjadina Kangjeng Nabi Musa dibalangkeun Kangjeng Nabi Musa ku indungna ke dihareup ieu badeuk nyaritakeun ka bangkawaran umat anu diutus Rasulna teu percaya ka Rasulna termasuk umat Kangjeng Nabi Musa alaihis lain nyaritakeun ka bangkawarahan umat nu teu nurut sebab ku ari di deuleu masyarakatna buang kawaran sarua jadi diakurkeun bari umat Bangkawarah dongeng umat Bangkawarah nu baheula aya kesamaan saya ke Kangjeng Nabi Musa diutus ku Gusti Allah ari engke urusan lahirna mah Kangjeng Nabi Musa teh ti negeri Madian kemudian Kangjeng Nabi Musa teh lantaran di zaman Firaun dahsyat bakalna dibalangkeun ku indungna ka Bengawan Nil maka Kangjeng Nabi Musa teh dipulung ku istana Raja Firaun ku pamajikan Firaun jadi Kangjeng Nabi Musa teh dirorok diurus di lingkungan kerajaan anu pinuh ku dukun-dukun di kerajaan eta teh salah setik dukun salah setik ongkoh pangeran tapi butuh dukun dipikir gue blon eta Firaun blon pan
nyana pangeran tapi perlu dukun. Sekeliling bungkiangnya nanti istana dipinuhan ku dukun-dukun, maka Kangjeng Nabi Musa teh dirorok diurus di lingkungan istana Firaun anu ngaku pangeran. Tur sekeliling dukun-dukun. Jadi Kangjeng Nabi Musa teh terus gede di lingkungan pangeran Firaun buang kawarah. Di lingkungan jelema nu teu nyahon ka Allah diais ku para dukun, diawis ku para ponggawa, diajak laulin heureuy ku jelema anti Allah, maha kawasa Allah, tapi ternyata Allah ngasupkeun hikmah ka Kangjeng Nabi Musa ka jero hatena. Di samping ilmu jeung hikmah diangkat jadi nabi, bahkan diangkat jadi rasul, maha kawasa Allah. Lamun urang nyaritakeun kakawasan Allah, anak Kangjeng Nabi Nuh mak geuninganan teu iman, pamajikan Kangjeng Nabi Lut mak geuning teu iman ka salakina. Masyaallah. Bapak Kangjeng Nabi Ibrahim geuning teu iman ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Mamang Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi anu agung, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuning teu iman ka Kangjeng Nabi urang. Ya Allah ya Rabb. Eta kakawasan Allah. Ketika Allah nangtungkeun seorang nabi, seorang rasul, maha kawasa Allah hirup di tengah-tengah lingkungan anti Allah, di tengah-tengah lingkungan dukun-dukun anu anti Allah, di tengah lingkungan rusak anti Allah. Allah ngasupkeun ilmu jeung hikmah ka jero hate Kangjeng Nabi Musa. Pinter eueuh guruan, jago guruan Kangjeng Nabi Musa. Gede Kangjeng Nabi Musa, pandanganna geus lain. Di jero benak hati Kangjeng Nabi Musa hiji pangerto Allah. Masya Allah kan. Kebenaran hari teteh di Mesir, berarti Kangjeng Nabi Musa malain orang Mesir ngan dirorok di Mesir. Lahir Kangjeng Nabi Musa di Madian Yordania, dialungkeun Kangjeng Nabi Musa ke Bengawan Nil, berarti dirorok ku Raja Firaun. Geus Kangjeng Nabi Musa lain orang Mesir ngan tumbuh gede di Mesir di lingkungan bangsawan. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh kaistimewaanna hiji boga kanyaho tanpa guru, nomor kedua boga kaulinan tanpa guru. Urang mah kuari boga besi mun ditanyakeun aya guruna di Jakarta. Urang kuari lamun boga ditanyakeun aya pencaci karet, ieu ge aya guruna di Bandung. Lamun urang nyaritakeun ieu penca naon ieu? Ieu penca kalong naon? Kalong hiber. Di mana ieu? Di guru di Bandung kana mah. Maksudna kalong hiber kumaha? Lamun digesentak gegeran lompat. Lamun digetak gegeran lompat disebut permainan kalong hiber. Tah ieu. Aya deui Bogor, Cimande. Aya jelema belajar Cimande, aya guruan berarti. Mentek ulah coba-coba, sia. Ka aing ulah coba-coba. Emang naon? Aing kebal di Bogor. Kebelna naon? Dagang salak aing di Bogor. Atuh teh hebat. Tapi Kangjeng Nabi Musa Masya Allah dibuktikan ku Gusti Allah. Jang sebagai tanda bukti kehebatan Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, di samping nyaho karena urusan isu pageto minggu hareup dan lain sebagainya, Kangjeng Nabi Musa diberi ilmu kos itu teh lantaran tandinganana dukun, disesuaikan jeung Gusti Allah. Lamun Kangjeng Nabi urang diberi Al-Quranul Karim tandinganana ahli syair, ahli nembang, ahli nyanyi. Wah, urang Arab lamun geus berpuisi Masya Allah wahara jasa. Urang Arab lamun geus berpuisi mantap, inna minasyiri la sihra, inna minal kalam la sihra. Eta bahasa Kangjeng Nabi. Sihir, kalam bahasa akan menyihir manusia, sihir akan menyihir manusia. Sabaraha jelema anu kuari urang mun ngadengekeun Oma Irama terlena. Ya Allah, jelema aya nu kabumbulengan ku lagu Oma Irama. Baheula meme Oma Irama aya nu hebat di Mas Habi, aya deui baheula Mus Mulyadi, aya deui baheula teh Mansur S malodar tancan teh si jelema. Eta kan jago-jago sihir teh.
kebelah dia aya Elvi Sukaesi, kebelah dia aya Rita, kebelah dia aya Epi Tamala, kebelah dia aya saha coba aing teh nyaho sieun nyaho tuh inul cek nya teh emang geus kolot-kolot ke blon teh mah jelema. Nah eta kan pesir urang terlena kan beuh lamun urang ngadengekeun sairna ieu mah sair Oma Irama jago jasa. Lain lalagan diakui di Indonesia, dunia mengakui. India mengakui terhadap sair Oma Irama, Amerika mengakui terhadap sair Oma Irama. Diakuilah kehebatan sair Oma Irama ketika begadang. Emang di Amerika henteu mere hadiah ke Oma Irama, mere hadiah. Ketika lagu begadang, Masya Allah, Amerika mere hadiah ke Amerika, hebat Eka Oma Irama, hebat jasa. Begadang jangan begadang, itu hebat. Ieu bekerja itu sairna, sair. Kebelah dieuna, wahara. Ih, mantaknya siap jadi bintang film, siap berperan dan lain sebagainya. Itu geus aya pujian nih sekelilingna, terutama India memuji terhadap sair-sairna, maksudnya terhadap sair-sairna. Walaupun musik nama waktu eta masih dikecilkan oleh Amerika, oleh India, sebab dianggapnya dangdut itu tidak masuk ke India asup, ke rock asup, ke country asup. Lain banyak bos gitu teh. Jadi Oma Irama sair diakui tapi musik tidak diakui. Itu siapa penting nyaho tu titit bae. Kaji teh ilmiahna. Ulah sekedar nyaho ilmiah aya kemunduran mentak tidinya lah nyana belajar melodi. Tidinya belajar melodi gara-gara Amerika nyarita itu musik dangdut Rhoma Irama tidak masuk. Ke India tasub, ke Barat tasub, ke keroncong tasub, country tasub, ngulik nyana, mulailah nyana ngadengungkeun melodi. Beuh lain lalagaan. Ketika melodi Rhoma Irama didengungkeun, dipetik kadenge ku batur. Weh, ini menyerupai The Purple. Ih sakadar dongeng sih masih seriana heran aing mah. Aing mah keur dongeng Rhoma Irama. Ini menyerupai musik The Purple. Waduh. Wah luar biasa. Nah kabelah diana diakui dunia, kunjunganlah nyana ke Jepang, kunjunganlah nyana ke Amerika, ke Inggris, ke India, diakui. Maka Rhoma Irama bogalah gelar Raja Dangdut. Jadi kudu aya asbabburudna. Sia jauh raja bete jauh naon. Payah. Nah, ieu keur carita di zaman Kangjeng Nabi nu mantak diturunkeun Al-Qur'anul Karim mukjizat lantaran orang Arab jago luar biasa, puisina sangat puitis. Bahasana sangat rapih terurai sehingga di Mekah aya pasar ukadho. Jang naon eta? Musabaqah tentang syair, tentang bahasa-bahasa. Datang ka kuari bahasa orang Indonesia. Bahasa umat Kangjeng Nabi Muhammad ciaragona luar biasa, jago bahasa. Engke urang carita Kangjeng Nabi engke. Nu kolot mah wallahu alam nyaho kabur nyon teu. Ieu mah carita Kangjeng Nabi Musa alaihis salam lantaran saat eta musuhna Firaun gagah, Kangjeng Nabi Musa digagahkeun. Lantaran saat eta musuhna ieu dukun-dukun, Kangjeng Nabi Musa dibere ilmu sakti mantraguna. Dibuktikan heula kumaha lantaran baheula teh di Mesir umat Kangjeng Nabi Yusuf. Di saat Kangjeng Nabi Yusuf jadi raja di Mesir, orang-orang Bani Israel teh ngadeukeutan ka Kangjeng Nabi Yusuf. Sebab di Palestina, di Israel, di Syria, di mana-mana teh paila. Maka saat eta masyarakat urban digerakkan ku Gusti Allah ka Mesir. Sebab Kangjeng Nabi Yusuf teh di samping ganteng-ganteng kasep anu luar biasa, barahan luar biasa. Kangjeng Nabi Yusuf makasep aya di nyana pinter, aya di manehana nabi, aya di manehana rasul, aya di manehana kaya raya, aya di manehana barahan deui beuh. Lamun urang boga pamimpin kos kitu enggas, teu kudu aya pemilihan presiden, jadi presiden saumur hidup. Atuh pan ieu makasep aya pelit merepet dur-dur pet.
aya deui nyana teh teu pelit ngan bereun susah non bereun anak tah matak kula mah inget bae ye inget keur carita jelema aya baheula nu pelit jasa ieu mah dongeng saeutik mah ye aya jelema pelit jasa ieu mah ye ieu mah di Bagdad tapi ku pelit-pelitna boro-boro hartana dosana mun dipentat teu dibikeun eta kan pelit jasa berarti kan geus panjang dongeng nama ieu mah kacaritakeun manehanna teh nyate di imahna saenggeusna nyate kemudian kapan eta haseup sate teh ambalaya keluar bereng-berengan di antara jelema anu susah liwat ka imahna ngambe sate barang ngambe sate eureun heula nyana kieu bebeung ngeunah amat ieu sate beung ngeunah amat ieu sate kabeneran kapangi ku nu boga imah nu pelit teh ditewak tewak sia kajen kuku mah kudu bayar lantaran sia ngambe sate aing eta pelit teh sana pelit boro-boro mere ngambe ge teu meunang akhirnya jadi dilaporkeun kanu berwajib nya geus gideung bae kasus naon sebenarnya diusulkeun kasus ngambe sate kiai kunyana teh ya dititah lamun teu dititah lantaran sugih boga geng manehanana tetep penjara sebab nyana ngambe sate kecuali nyana teh kudu mayar denda 100 dirham 100 dirham uang emas 100 dinar uang emas jelema susah jagan aing kaduhung eureun di dieu boro-boro aing yang mayar 100 dinar budak jagan lapu gua aing dahar ge dahar isuk sore henteu pamajikanna geus carerik bae kakak boga kasus naon ngambe sate kok kitu deui bisa dikae wallahu alam jagan ieu akhirnya kiai jaksa-jaksa terus dek memutuskan permasalahan anak cek sebagian jaksa ieu teh tetep kudu di penjara kecuali membayar 10 dinar uang emas cek sebagian teu kudu atuh sapira ieu mah pan lain maling lain naon sapira ngambe kerja cek nyana ngambe berarti sebab sate kula nyana bisa ngambe tanya ka nyana sia ngambe tante ngambe ngeunah teu waktu ngambe ngeunah cek nyana maksudna ngeunah seungit heueuh kan lamun teu aya sate aing mah sia moal ngambe sate bener denda 100 dinar wabeh jelema rame gara-gara ngambe ieu kudu mayar 100 dinar ku pelit-pelit dasa jelema aya kiai geus ceramah bae ulah lewat imah dinya besi ngambe cek nyana ieu ditangkep didenda ka jeung liwat kadinya ka imahna liwat tah lamun liwat ka imah nyana haju nincek imah nyana denda neuleuh pager didenda neuleuh pager sia neuleuh pager aing bagus kan denda wahara teh jelema pelit asa tah jadi lamun kadinya teh menang deuleuh kudu kieu bae tah aman satpam mangani lamun teu kieu satpam tangkap denda ieu mah nu dipermasalahkeun teh ieu jelema ieu kan hukum di Bagdad makan ahli hukum ketika adu tarik antara jaksa jeung ulama cek jaksa tetep bae ieu teh kudu ditangkap kecuali kudu dipenjara kecuali nya mayar sakahayang nu boga imah 100 dinar siapa boga 100 dinar henteu ieu mah pasang badan cek pamajikanna ceurik minta tulung ka kiai eleh kabeh ku jaksa kiai eleh kabeh ku jaksa kiai eleh jaksana jago jasa karena nyana menikmati cek jaksa karena nyana irungna menikmati ambe sate berarti maling ambe denda 100 dinar kalau tidak bayar penjara wow kabeh geus areleh kiai eleh tinggal hiji deui Abu Nawas pamajikanna jeung anakna kiai kula boga kunaon salaki dek di penjara kasus naon cek Abu Nawas kasus ngambe sate seri Abu Nawas nah ini makanan gua cek kalau kasus begini udah sini serahin dah cek Abu Nawas aing kasus biasa mah teresep cek ya kasus ieu bagian lain cek Abu Nawas di mana ku ari di sidang jangan anggeus
Kiai-kiai kumaha? Kiai eleh kabeh ku jaksa. Nah, sia mantap. Cek Abu Nawas. Iya, tandingan aing cek dia. Ya guys, tenang. Datang Abu Nawas adanya. Baik, make salana komprang. Sebelah lain. Udang gua ada jasa Abu Nawas. Oh, make sorban. Itu bisa ditanya ku sasaha. Jangan ada melihat. Tidak boleh melihat saya. Sebab kalau jaksa melihat saya, ntar saya kenakan denda. Jaksa geus tunggul bae kieu. Jago Abu Nawas. Nu sugihna aya, kamu lihat saya. Kamu mengkasuskan orang yang cuma sekedar menghisap bau sate. Sementara saya pakaian seperti ini, kostum yang berbeda dengan yang lain. Nah, sekarang kamu melihat saya denda. Oh, Gus kacau, Gus. Di kejaksaan, ya masih didenda, ya masana. Abu Nawas dilawan. Tetapi bukan itu, cek Abu Nawas. Urusan memandang kula, guys, kula mah barahan, masalah. Sadaekna neuleuh aing cek ini. Sadaekna geus kumaha geus sia neuk menilai aing kumaha geus sadaekna aing mah barahan. Kumaha geus sabodo teu aing mah teu kumaha ambeun kelek aing barah teu kudu didenda aing. Nah, mari kita kembali ke kasus jaksa. Jangan tunduk saja, tanggah jaksa siunun ka Abu Nawas. Jaksa sia udah asa wali atuh Abu Nawas mah gitu. Abu Nawas eta wali berharisma nyana. Jadi lelecehan sodah dilembur ku budak leutik sebab wali Allah mah embung hehebatan, embung memulyaan, embung lamun di ngariung teh Al Mukarram Kiai Haji Fudhali embung gitu-gitu. Al Alim Al Allama Kiai Haji Supendi. Hayang di Mang Abu Nawas dan nama lamun dibuya-buya teh nya membung ulah sok dibuya-buya mamang bae cek nya iring-iringan yang budak leutik bae nya mah disebut Abu Nawas padahal wali. Nah, kembali ke kasus. Begitu kembali ke kasus, coba jelaskan naon terjadi. Cak anu sugih teh ya ieu jelema liwat ka imah kula sementara kula keur nyate haju eta sate teh bereng-berengan angina ambeuna nyana lain hayu bae liwat endahan cicing ngambean ambe sate kula berarti kan nyana maling ambe sate. Nah, ieu mah kieu bae lamun manehanana bisa ngaluarkeun dendaan 100 dinar selamat lamun teu penjara. Eta permasalahan lamun nyana liwat bae mah teu eureun masalah. Berarti kan eureun meni mati. Bagus. Cek Abu Nawas kumaha jaksa? Betul, hukum yang terjadi seperti itu. Sebab itu adalah termasuk gosok. Boy, hebat atuh. Ya oke. Guys. Ditanya yang bersangkutan, boga sia 100 dinar. Tentu mama kana. Boro-boro 100 dinar kula mah isuk dahar sore henteu. Tenang. Aya di mama. Mama anu bakal mangmayarkeun. 100 keluar. Hitung jaksa, dihitung ku jaksa 1 2 3 4 5 bener ya udah 100 dinar. Ada kan? Dia kan? Hah? Kasus ieu supaya tegas selesaikan kuari keneh. Kaula dek bayar, mang mayarkeun si miskin. Didenda-dendaan 100 dinar kula nu mang mayarkeun. Diuk nu sugih di dinya. Jaksa saksian, ya. Ya. Duit 100 dinar dek dibayar dendaan kanu sugih nu pelit teh. Maka cara membayarna duit tersebut dek dialungkeun ka luhur. Breng. Geus beres dikumpulkeun deui. Kadenge eta duit. Kadenge. Nah, eta lah bayaran maneh. Lantaran ieu ge teu ngadahar ngan ngambe doang. Nah, didenda 100 dinar, duit 100 dinar dibalangkeun ka luhur. Kadenge kan eta lah bayaranana. Selesai permasalahan. Eta jaksa gideg bener. Atuh Abu Nawas dilawan.
balik ya. Balik. Awas jaksa. Lamun main teu cantik, awas bisa jaksa nu ngubrus ya. Tidak, cenah. Udah itu udah terbayar. Dengan suara 100 dinar itu sudah terbayar. Yes, bagus. Tinggal nu sugih bae bener oge sakenanya. Nyana ngambean aing ada yang geus beres. Ingat dongeng Firaun terjadi ya. Raja Firaun teh Raja Ramses II nu berhadapan jeung Kangjeng Nabi Musa. Baheula 400 tahun katukang Kangjeng Nabi Yusuf nu jadi rajana. Saat eta dibere paila anu luar biasa ti Syria, Syam, ti Turki, ti Yaman, Yordania, termasuk Bani Israel dararatang ka Mesir lantaran terkenal Kangjeng Nabi Yusuf teh hiji raja dijadikeun raja teh nya nabinya rasulnya kasepnya sugihnya barahan. Maka sisa-sisa orang Bani Israel di Mesir teh atuh loba nu lain penduduk asli Mesir, urang Bani Israel loba di Mesir. Baheula turunan waktu zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihis. Ketika Kangjeng Nabi Yusuf wafat di Mesir, kancolah masyarakat teh terus kebelah dina makin rusak. 400 tahun timbul Kangjeng Nabi Musa alaihissalam nu jadi raja keur mejina bebengisna adalah Raja Firaun Ramses II. Firaun ilah Walid bin Mus'ib bin Rayyan. Jadi kacaritakeun Gusti Allah teh maha kawasa jeung maha sagala-galana. Ndek nyen hiji pamimpin anu ditumbuhkeun di lingkungan raja anti Allah, anti agama, anti syariat, bahkan dilingkung ku para dukun-dukun anti Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi Gusti Allah mere ilmu jeung hikmah ka jero hate Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tumbuh gagah Kangjeng Nabi Musa, boga ilmu tanpa guru, boga kagagahan tanpa guru. Weh, jagona luar biasa. Terbukti buktikeun heula Kangjeng Nabi Musa kagagahanana kumaha. Satu ketika urang Bani Israel nu aya di Mesir dihina ku kaum Kipti. Asli urang Mesir Kiptiyah Kipti. Sedengkeun ieu mah urang Bani Israel dihina. Saat eta Firaun teh istakhdamahum ngajadikeun budak. Penindasan terhadap rakyat anu sangat mencolok. Kabeh jelema tita sujud, kabeh jelema tita digawe, kabeh jelema kumaha cak tunjuknya na. Lamun nurut ka Firaun aman selamat, teh nurut bodoh. Biadabna luar biasa. Urang Bani Israel aya nu tersisa imanna ka Gusti Allah, nyana teh kadang nurut kadang henteu ka Raja Firaun. Disengserikeun ku kaum Kipti, akhirna eta Bani Israel teh dihina ku kaum Kipti ku asli penduduk. Bahkan manehanana teh endek diusir ku kaum asli Mesir titah ka ditu ka Bani Israel. Nyana teh geus dihina nu luar biasa, di luar kebiasaan. Akhirna lapor ka Kangjeng Nabi Musa. Tuan, enon kula sekedar lapor cakena. Kumaha? Kami orang Bani Israel dikucilkeun, ditindas anu luar biasa, digawe kudu teureun bali dijamu mah rada kurang. Haju ka ditu tita sujud sementara hate kulakan iman ka Allah cak. Ribasa Kangjeng Nabi Musa. Saha nu ngahinana? Tuh cenah jelema nu itu. Teangkeun ku Kangjeng Nabi Musa. Kade sia ngahina kaya lain ngahina nyana kan orang Bani Israel lain penduduk Mesir. Kade sia tak ditinju sakali doang ku cuma dar ngaguli pae. Cek Kangjeng Musa aya naon dieu peureup. Sapae-pae sakali doang nyahokeun nyahoan teh gagahna Kangjeng Nabi Musa. Beh, urang mah kuari hayang gagah teh kudu ngawirid heula. Hami main sin kopami main geus ngabudah-budah. Po aya wiridanana moal dibaca ku aing geus direkam pan aing.
mun dibaca ayat eta pentingna sakitu kadebau cenah ieu teh dicobana ka batu aya batu gede dirinya teunden di luhur lamun urang geus beres ngawirid eta batu ditinju ku urang dai lamun henteu ajur can jadi berarti Al-Qur'an lain lalagaan urang ngawirid pelet bae ge awewe kuat ke mama samping atuh lamun geus dibacakeun ku urang eta pelet masyaallah surat Yusuf teh anu geus maklum di kalangan para santri batur mah dudukun hikmat santri mah inni raaitu hada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara raaitum asal lina kudu ditendetkeun lamun teu ditendetkeun moal majur tujukeun fok sarwiti ujianana mun teu mawa samping edannya Pendi mana Pendi ulah sembarangan Al-Qur'an dewang kumaha numentak lalakon urang kemerdekaan 45 kiai jadi garda terdepan aya catatan anak boga kula mah emang catatan sangat aya dicatat di dinya Bung Karno saat eta di mana dengan siapa saat eta di mana dengan siapa aya kabeh nu kukura kamari dicaritakeun nya asup penjara aya catatan anak mayoritas jeung kiai lamun nyana teu dinasehatan ku kiai sarua Bung Karno emang kumaha tapi dinasehatan ke maju terus pantang mundur gantungkan cita-citamu wahai Bung Karno di atas langit eta teh menang ti kiai dipidatokeun ku nyana wahai bangsa Indonesia kaum muda gantungkan cita-citamu di atas langit eta teh nang ti kiai aya catatanana beuh masyaallah. Nah, Kangjeng Nabi Musa ngajoto sakali doang. Dek. Lepek. Dideleh. Bae. Geus Kangjeng Nabi tinggalkeun. Bae ka jelema. Diriung-riunglah ahli penduduk di dinya sanggeus teh diriung-riung lapor masyarakat ka Raja Firaun. Tuan Raja aya seorang pribumi anu jadi kesayangan tuan ayo paeh kunaon ditinju ku saha ku anak tuan anak sa Musa weh gagah tak budak bisa ninju jadi paeh ulah be ninju aing nya tah teangan Musa bawa ka dieu ngadu jeung aing cak Firaun aing gelut jeung anak ieu mah dongeng di tengah ya. Ieu mah dongeng di tengah. Engke dongeng nu asli ti awal mah. Pokona kolot mah wallahu a'lam. Ka dieu Musa titah ka dieu. Delut jeung aing. Kangjeng Nabi Musa tendek menghadap tetapi kecek Gusti Allah Musa ulah kudu menghadap bapa angkat maneh. Indit maneh ku ari ti Mesir ka Madian. Berangkat munajat Kangjeng Nabi Musa ya Allah ya Rabb aya abdi kudu indit mah abdi padahal abdi teu hayang indit di Mesir sebab abdi boga tugas dek nyelesaikeun Raja Firaun can wayah cek Gusti Allah indit berangkat Kangjeng Nabi Musa ka Madian Mesir Yordan Mesir Palestina Bani Israel numantak kula kamari dahar di Aqaba pantai Aqaba ningali ti Aqaba ka ditu Yordan ka dieu Mesir ka dieu Palestina Israel lampuna 3 negara ka deuleu kabeh numantak terindah sadunia pantai Aqaba lantaran lain indah nanaona sebab 3 negara ka deuleu kabeh Mesir katingali Yordan katingali Palestina katingali Israel katingali oh kula kieu beneuleuh di dinya malam Jumat eta di Aqaba teh masyaallah neuleuh ka sisi ka di urang Arab keur bobogohan sararial jasa ieu beureun baheula dimprekeun so teh malam Jumat titah maca sholawat bobogohan urang Mesir di Aqaba di ditu ya Allah ya Rabbi ieu mah keur carita indah jasa inget bae ka Kangjeng Nabi Musa berangkat ka Madian ti Mesir ka Madian berarti ka Yordan nya deket. Itu deket ge negara jeung negara
berangkat Kanjeng Nabi Musa diamankan ku Gusti Allah. Cak Firaun di mana bae ayana Musa tangkap ulah dikukumakeun aing yang tarung karena kegagahan Musa sebab aing inget janggot aing pernah ditarik ku nyana pernah getian aing janggot aing ditarik ku nyana kuari saatna udah berantem aing jeung Musa. Masya Allah ieu Quran ngadongengkeun pohara jasa urang tertarik zaman kagagahan Kangjeng Nabi Musa. Gagah Kangjeng Nabi Musa jelemana ganteng irungna mancung buukna rada semu ikal kemudian kulitna kemerah-merahan Kangjeng Nabi Musa mah lirikan matana setiap jelema anu henteu tungkul di deuleu ku Kangjeng Nabi Musa selantaran ilmu aya di nyana harisma aya di nyana gagah aya di nyana jelema kabeh lamun dilirik ku nyana tungkul ku Kangjeng Nabi Musa babarang urang kapanggi jeung Musa pasar Kemis henteu Musa eta malah nah iya Kangjeng Nabi Musa berangkat Kangjeng Nabi Musa ke Yordan ke Madian. Masya Allah menyeritakan Yordan eta Kangjeng Nabi Syuaib alaihi salam eta maot di Madian eta teh nu bakal jadi mitoha Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Cek Gusti Allah hai Musa berangkat maneh ka Madian tanpa mawana naon ulah aya anu dipake kadodo jeung kanya anu aya di istana kan keluar Kangjeng Nabi Musa saat eta di istana baju segala rupa-rupa pan di istana berangkat kuari kene saya aya berangkat cak Firaun tangan Musa pokona hirup-hirup bawa ka dia tarung jeung aing Allah maha kawasa ti leuletikna ge diamankeun di dinya atuh komo kuari geus gede bisa lulumpatan berangkat Kangjeng Nabi Musa ka Madian. Ieu teh dek nyaritakeun ala kadar tentang kabangkawarahan umat Kangjeng Nabi Musa. Nu mentak cek Gusti Allah summa ba'atsna min ba'dihim satuluyna kaulan wa agung utus sabada para rasul-rasul nu tadi dicaritakeun. Hiji Kangjeng Nabi Nuh, dua Kangjeng Nabi Hud, tilu Kangjeng Nabi Soleh, opat Kangjeng Nabi Lut, lima Kangjeng Nabi Syuaib kawarah umat teh naruti siksa. Kuari sabada rasul-rasul nu eta teh kaula ngutus Musa ka Kangjeng Nabi Musa alaihi. Kangjeng Nabi Musa diutus ku Gusti Allah teh jadi nabi jadi rasul teh lain tangan kosong biayatina mawa ayat 9 ayat mukjizat Kangjeng Nabi Musa 9 nu bakal dicaritakeun ke nah pokona minggu-minggu ieu ulah ngabesan rugi bakal nyaritakeun tentang mukjizat Kangjeng Nabi Musa hiji asa pungkat 2 leungeun anu naon kitu ngaranna mencang nomor katiluna sidudal mujaddabah nomor kaopat dam nomor kalima tufan nomor kagenep jarod nomor ka7 kumal nomor ka8 tipta bangkong nomor ka9 tamsu ieu nu bakal dicaritakeun runtuyan ayeuna mukjizat Kangjeng Nabi Musa anu bakal ditembongkeun ka umatna coba umatna percaya henteu dari nembongkeun mukjizat Kangjeng Nabi Musa percaya apa henteu si umatna masyaallah. Kangjeng Nabi Musa teh diberi ayat ku Gusti Allah 9 pitah ngadatangan ila fir'auna wa mala'i ka raja Firaun anu bangkawarahan anu saat eta nyana biadabna luar biasa ka jelema teh ngajadikeun hadam ngajadikeun budak nindes sadaek-daek sebab dirina geus mengakui jadi presiden lain sakadar presiden lain sakadar jadi raja pangeran ditembongkeun ku Gusti Allah mukjizat-mukjizatna langsung ka Firaun langsung ka umatna tapi geuningan pi bakaleunana eta umat sakitu nembong sakitu neuleuh sakitu jelas nyaksian kana mukjizat Kangjeng Nabi Musa wallamu biha zalim teu percaya. Cek Gusti Allah fanzur kaifa kana akibatul mufsidin dalah ku anjeun Muhammad perhatikan ku anjeun pijakeun ka umat kaifa kana akibatul mufsidin kumaha kaayaan tungtungna jelema anu ngararusak kabeh nu teu iman nu kufur
delengke bakal disiksa dirausak lain nu baheula bae Muhammad di kerajaan Jokowi ge ternutup kemungkinan mun teu iman ka Kangjeng Nabi siksa nu mantak Inggris di Jakarta mah keur mah pamimpinna lain Islam haju jelemana teu daek salaladar tinggal nungguan digilak-gilak wae ku Gusti Allah tadi banjiran sebab di Jakarta keur mah pamimpinna lain anu iman ka Allah mur ka Allah aya dinyana ngomong sadaek-daek kemudian masyarakatna jara rudi bae bahkan korupsi mararabok sebab ku gubernurna dilegalkeun mabok dilegalkeun judi dilegalkeun zina dilegalkeun tinggal tunggu bae siksa Allah ngan urang kan karunya aya jelema anu sok ibadah keneh ka Gusti Allah aya budak leutik nu teu berdosa aya jelema nu dicandung nu sadar aya nini-nini geus mungkin jelema-jelema eta lah anu munajat ka Allah hatena sugan eta bae nu diijabah budak leutik nu teu berdosa atawa yatim piatu nu teu berdosa atawa jelema anu sadar dicandung pun mau-mau ka dicandung sih tuh saya mah seuri bae asal nyandung mah seuri bangun hayang teh kitu atuh derdek atuh hayang aku bangke bae tsunami ge atau aya aki-aki nini nu masih kene hudang ti peuting munajat ka Gusti cacak eueuh nu karitu Jakarta wallah hadena aing meleun Jakarta cenah Tangerang sarua bego abung Jakarta be pugu di Tangerang ge aing ngadenge persinahan di mana-mana pemabokan di mana-mana di zaman kamari ieu mah di kota zaman WH mah rada alhamdulillah hartina alhamdulillah teh lain alhamdulillah kukumah rada deres bae nyana nyiptakeun kota Tangerang karimah mulai lumayan beti-beti mah kunyana dieueuh-eueuhkeun anu tadi dina mararangkal di ditutuh nu jalan ka Kampung Melayu teh apa saparanti langganan sia ku ari eueuh pan anu di itu di kehakiman sok naon jajar dirinya si Betty teh beuh ai ngomong leuleus ai lumpat kenceng eta aman dieueuhkeun ku WH marada deres urang jasieun ai liwat ka dinya kunyana dieueuhkeun urang bertanya-tanya kamarana si Betty oh WH ngamuk cenah teh oh alhamdulillah ya rabbil alamin ala kadar sakitu ge geus alhamdulillah kabelah dieuna minuman rada der sakaban diberantas kemudian di Kampung Melayu aya jelema nanggap orkes kemudian keterlaluan instruksi WH tangkap sakitu geus lumayan daripada kuari mana tuh beuh kuari mah sataranjang diantep palanyana ge molotot beka pitengengeun lumayan emang kula teh nyaho aya orkes di Kampung Melayu kemudian biduanana keterlaluan sebab main buka-bukaan PH turun tangkap sakitu geus alhamdulillah di akhir zaman mah kuari mana coba bukti aju jalan bararagus pan kamari ieu urang lamun nyabat ti kabupaten terus ka kota teh lain deui ti kabupaten mah urang teu bisa nundutan godreg teu bisa nundut barang datang bae ka wali kota ka kota Madya nundutan urang ieu di mana ye oh di kota Tangerang we enak amat jalan dua jalannya rapi dong iya siapa pemimpinnya WH oh iya oh bagus sakitu geus lumayan ajunya nama de siap nang tangan di mana ada gang-gang yang perlu dikonblok lapor kepada saya kan nyaun kabehan ndek digogoreng los tapi kenyataanana jalan bagus ieu mah kenyataanana neuk kumaha ieu mah ieu di urang kumaha bagus ulah nyarita di urang sok kajung ngembet entah ieu kan nah ieu kan siksaan ieu lamun geus teu peduli terhadap munkarat teu peduli terhadap permaksiatan teu peduli terhadap perjudian teu peduli terhadap pemabokan diamankeun nu kos karari itu kemudian maling korupsi atuh tinggal tunggu tangan maena Tangerang tinggal Tangerang mun cacak-cacak eueuh nu hodang ti peuting aki-aki ngising kieu haju ngodeng deui Allahu alam sial da aki-aki bukan dari tahajud geus nyekelan kieu bae kudu aya hijab saja cenah hampir wer
hampir teu datang. Wer bener teu ngisang. Balik deui kerek deui tepang blon-blon aki-aki eta. Urang mana Cikupa. Nyaho cenah kiai ka jelema lain nyaho-nyaho deui ngaranna ge nyaho. Kuari aya di dieu. Fadzallamu biha fanzur kaifa kana akibatul mufsidin. Mendak urang bayu ngadoa keur mah kaayana kieu. Pemerintah teu pernah memicu tentang takwa, tentang tobat kajen geus, janda terlena di urusan kemung kaokos karitu kazaliman. Urang bae ayeuna mah dipicu ku diri urang, ku iman urang berontakeun iman urang, deketkeun diri urang ka Gusti Allah. Wayahna coba urang wudu nu rapi, salat nu rapi, ngadoa ka Gusti Allah jaget disiksa mapan kabeha. Ieu supaya sugan bae ku sebab urang Allah nahan-nahan ken asal ikhlas. Dele cek Gusti Allah kaifa kana akibatul mufsidin. Dengan kekufuran dirusak. Kanjeng Nabi Musa tadi diinstruksikeun ku Gusti Allah, Musa. Singkat ieu mah dongengna sebab ieu nyaritakeun kaum. Padahal Kangjeng Nabi Musa teh terus di Madian sanggeus dan di Madian dipanggil ku Gusti Allah. Kita ka Gunung Sinai. Gunung Sinai teh kapan ayana ti 3 negara, Yordan aya, Mesir aya, Palestina aya, Bani Israel aya. Ngebat panjang Gunung Sinai macara gunung judi ke urang lamun nyaritakeun Kangjeng Nabi. Kitu Nuh alaihi salam ke pandeuri. Ige sarua bae dipanggil Kangjeng Nabi Musa ku Gusti Allah ka Gunung Sinai. Wattini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin demi tin wa zaitun demi zaitun wa turi sinina gunung Tursina yana Sinai. Kangjeng Nabi Musa teh dipanggil ku Gusti Allah. Jadi Kangjeng Nabi Musa diangkat jadi rasul di Gunung Sinai. Kamari kula liwat ke Gunung Sinai. Masya Allah karim. Iyalah pengangkatan Kangjeng Nabi Musa di gunung ini. Sakumaha pengangkatan Kangjeng Nabi orang diangkat jadi rasul di Guha Hiro Jabal Nur. Masya Allah. Ketika orang ke Mekah kula naik ka luhur. Meranda pateteh ngarasakeun lain ngarasakeun ngabayangkeun di dieulah Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul ku Gusti Allah. Datang malaikat Jibril, Iqra ya Muhammad. Cek Kangjeng Nabi Muhammad, ma ana biqari. Iqra ya Muhammad. Ma ana biqari. Iqra ya Muhammad. Ditangkep ku malaikat Jibril. Kula naik baheula tahun 90. Tahun 9 gelep naik. Masya Allah karim. Ieu gunung Jibril turun. Kabayang ku ari ge asal ningali Jabal Nur, kabayang ningali Jabal Sur. Kumaha naik? Panas baheula teh keur 49 derajat. Tapi teu karasa panas lantaran hayang nyaho jasa ieu sangat bersejarah. Naik kula mah ka luhur. Pamajikan kula naik sarua. Pamajikan kula ngora keneh, diajak ku kula naik. Naik nyana teh bagah jasa. Nyana mah resep ka kula resep ka Allah. Sia masuk macam-macam. Luhur jadi jauh di luhur ya karim. Panas mawa es ja panas mawa minuman kaluhur teh digamlok lain lalagan panas tapi iraha deui cakula boa datang di bohan teh ieu sangat bersejarah. Mantap kuari nyaritakeun Jabal Nur blak, nyaritakeun Jabal Sur blak. Ketika Kangjeng Nabi Musa alaihissalam diangkat ke rasulanana di Gunung Sinai lewat kemari kadinya. Ya Allah ya Rabb. Nah iyalah sanggeus Kangjeng Nabi Musa dibere mukjizat lain titah cicing. Horeng Kangjeng Nabi Musa dibahanan ku Gusti Allah teh tita menghadap Raja Firaun nu ngaku-ngaku pangeran. Sakumaha para rasul dibere mukjizat titah dakwah atuh kiai ge dibere ilmu teh titah dakwah lain titah meuliean mobil. Ieu mah dakwah unggal peuting malah mah lain sapanggung sapeuting negaya 3 panggungna. Datang ke kolot dakwah teh horenganan teu maksud dakwah hayang ngaberesan dapur, hayang meuli imah ban setip ambalaya di dapur loba jasa. Dibere ilmu teh titah dakwah bersihan teh memeh batur teh urang heula nyaritakeun tahajud ka batur urang tahajud heula
nyaritakeun zikir ka batur urang zikir heula, nyaritakeun sholawat ka batur urang maca sholawat heula, nyaritakeun salat duha ka batur urang duha heula, nyaritakeun sedekah ka batur urang sedekah heula, nyaritakeun ikhlas ka batur urang heula bisakeun ikhlas. Kakarak tidinya dakwah la as'alukum alaihi ajra. Nah, Kangjeng Nabi Musa khususna, umumna para rasul dibere mujizat, lain kita cicing dakwah. Ulama diberi ilmu, amil aya dinyana, jurmiyah aya dinyana, sorof aya dinyana, nahwa dan lain sebagainya, fikih, tauhid aya dinyana, lain kita cicing, kita dakwah. Teu kudu diondang dakwah teh kudu nama. Urang lewat ke pasar Kemis, aya jelema teu make jilbab, urang di dinya langsung masang sapeker. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saudara-saudara yang hadir di pasar, mohon supaya menghadap ke sini. Terutama kaum-kaum hawa, para mbak-mbak, saya lihat di sini tidak pakai kerudung. Nah, ini haram. Ya, kalau tidak punya kerudung, datanglah ke tempat saya. Saya akan menyediakan kerudung. Tetapi terbatas kerudungnya, hanya ada 20 untuk yang berumur 20 ke bawah. Itu kan dakwah. Oh iya, siap Pak Kiai Pudali, saya ke sana. Dakwah teh ke situ. Nah, orang lewat deui aya jelema keur marean bola, pasang deui ku urang, tok. Saudara-saudara sekalian, ini adalah mengandung sejarah. Dulu waktu Sayyidina Husain dibunuh, kepalanya dipotong, kemudian disepak-sepak, ditendang-tendang oleh para manusia-manusia munafik. Maka dilanjutkan oleh Yahudi dan Nasrani, sekarang menjadi permainan bola. Saudara-saudara sekalian, ini haram hukumnya. Wassalam. Berangkat. Cek main bola edan tanahnya. Iya mah, tadi ondang teu dakwah. Sakalina diondang teu dibere duit ngomongkeun. Aya dibere duit berkat poho ngomongkeun keneh bae. Aya dibere duit leutik ngomongkeun keneh bae. Pamustungan teh si kiai. Sia neuleuh ka aing meureun. Tapi lain dah, lain neuleuh ka bangun ke belakang cadan. Ya Allah, ya Karim. Musa cak Gusti Allah, nun Gusti madeh geus dibere mujizat ku kaos seakan-akan sumuhun sabaraha mujizat teh 8 Gusti. Nu aya di leungeun maneh teh naon? Tungked Gusti. Di mana eta tungked? Ti mitoh abdi Kanjeng Nabi Syuaib. Mitoh anjeun ti mana? Ti Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Kanjeng Nabi Ibrahim di mana? Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Kanjeng Nabi Adam di mana? Di surga Gusti. Ai surga nusa nu Gusti, berarti eta mah lain lalagaan tungked. Bawa ti surga tah mah. Beuh. Kuari lamun tungked eta aya haju dibawa ku aki-aki teu kudu lempang, naik tungked eta bisa hiber. Bisa hiber aki-aki na ke tungked ge set, jeung bisa gagah deui. Bisa gagah deui artina ditoelkeun ka bobogana bisa kieu bae. Wah, cak aki-aki teangan poing tungked eta. Ulah hese-hese aya tongkat Madura. Nah, Musa Uari mah maneh teh jung ka Firaun, raja nu sangat biadab. Wa qala Musa ya Firaun inni rasulun mir rabbil alamin. Wallahu a'lamu bishawab.